Ayo tuh buru dut. Oke heula tuh. Heeh, burukeun gotong. Lumayan ieu proyek gede ieu. Heeh, buru gotong duaan. Berat deui teh. Lumayan ieu proyek. Cing gancang tuh. Lila di. Lumayan itu berat. Hei, naon sia teh ngariripuh maneh? Arek ka mana tuh teh? Biasa ya rusuh ye. Ke tukang patri, usaha gede-gedean ye euy. Ngan tangel ieu nying. Eh buru tuh. Ek naon sia teh jauh-jauh ke tukang patri? Dia ka dieu lah, ka dieu lah sia dieu. Eh, ek naon dis kerusuh ge. Tuna tuna. Berat. Eh naon ieu teh? Eh, enak mah ka dieu lah ka dieu. Dieu lah. Jauh-jauh ke tukang patri sia mah. Tah, tingali dia, tingali. Heuh, rek naon sia teh maneh atuh ayeuna ngegubug nu kitu. Pan geus aya sadia dina online ayeuna mah sakalian naon ge bisa dipanggil. Tah tingali ku sia ieu website restuibulas.com geus nyadiakeun kanopi kaca, kanopi atap jaringan, awning gulung jeung sajabana. Tah di dieu geus aya informasi kontakna, aya WhatsApp tah ieu tah. Tah ieu aya boronyong kanopi. Jeung naon tah bisi banget sia yang di boronyongan gitu dibungkus ke boronyong bisa, bisa. Oh. Meh tambah ganteng jeung keren. Ieu aya produkna bisa tampil produk loba di website na tingali ku sia. Benernya. Tah di dieu aya pom pemesananna bisa nama WhatsApp tah ieu ieu pom pemesanan WhatsApp ieu. Heuh ulah aya nempo si eteh ieu mah da maneh makan si eteh ieu mah hayo we ningan nempo tingali mencurigakan. Tah di dieu na aya we aya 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 TikTok na di dieu bisa ningali sia video-video hasil pengelasanana. Tah di dieu aya tentang Resti Bulas teh tah. Pokona mah da teu kudu jauh-jauh maneh ayeuna mah da si amang eta mah geus dijugjug angang di teang jadi teu kudu maneh init ka itu panggil we si amang calling-calling. Ka imah meureun langsung ya. Heeh, ayeuna mah kitu euy. Percaya teh ieu, Wak. Eh, teu percaya tingali ieu bisa mengapa harus memilih kami, harga terjangkau, tim profesional, gratis konsultasi, kualitas terbaik, pengerjaan cepat, jeung garansi euy. Tah di ieu kantorna aya di dieu tah. Di Cisaat geuningan tuh di dekat Cibatu. Besok teh ieu ku ayeuna mah spesial ayeuna telepon buru tong loba gandeng daripada ka itu membangun nu kitu berat. Eh, jadi tingali heula ye, ye, tingali heula tah. Restuibulas.com pasti terpercaya euy. Sok, tingali heula ayeuna mah. Oh, ningali, Wak. Bener produknya ieu mah. Geus rada ieu mah. Rating geus bintang 5. Aralus produk lagi nya. Geus kepercaya ieu mah asli. Sok atuh ayeuna mah. Oh, hayu ah. Telepon. Ayo, nama tinggal telepon lah, ayo. Oh, lain nuhun we, Wak. Siap, siap. Heuh gotong deui itu tuh. Kade bisi poho. Kege datang si amang nanya. Oh, naon ieu dewek? Eh, salah. Wah, edan ek di patri si amang eta. Tolong. Salah, salah. Oh, hayu ieu lah. Uang pasangkeun deui. Nah, ripuh gugubug mah. Kan meureun teu nyaho. Oh, belet deh sama akhir ah. Ayo burukeun burukeun ah. Berat-berat aing ngagugubug. Oh, udah. Naha di.